Pak Dedi, kumaha ieu banjir Pak Dedi, asup ka imah Pak Dedi. Tulung. Tuh budak oge ngojay Pak Dedi. Ieu daerah Kedung Wuluh. Pada Herang, Pangandaran Pak Dedi. Tuh, jero banjir. Tolong Pak Dedi. Ya abis 3 tahun meuli imah di dieu kebanjiran bae Pak Dedi. Kumaha solusina? Tuh. Banjir.